Abi geus ya. Tau war gabung war. Anjir jadi beda sih ieu mah. Ieu na oge lobby na oge jadi bedanya. Hah? Bensin. Anda dorong udah tamat. Kumaha maneh? Iraha teuing tamat eleh wae ge. Di marana euy? Sebelum aing kasalak. Selak udut aja. Oh iya guys. Iya. Itu si Nabi. Itu super hard mode. Paling ujung. Lihat dia tayangan si Edward mana sih? Tinggi di dada. Kemana man? Kasuk. Itu aing kasuk. Iya kajur ulai. Mama barin dengan daguan si Edward mana si Edward? Main terlantung di luhur ya. Oh, kela iya nu opatan ya, opatan anjir. Terlalu rame ya. Ayo Erek, Aina, kosong ya. Mana di mana? Yes. Yuk. Eta batur kok era rek ngiluan. Anjir, eta ngiluan saha? Di mana isya? Kaluar. Exit. Keluar. Bisa yang exit ya. Aing jol-jol lo adik. Lip lah sih emang. Si Edward mana anjir mana jadi batur ngasup. Dari luan di dia. Para yang main opatan eta teh teu boga batur. Bisa keluar man. Oh. Orang kita boga batur otaknya luan yang ieu. Anjir. Mana? Si bangsat. Edward mana? Guys, tah sok asup we. Ayo asup. Buru. Tah, ya, arurang ya. Orang. Ada dua orang lagi ya. Lomba pantau. Pantau naon? Pantau daja. Mas Tah MVP. Di mana Mas Tah? Anjir, naon ieu aya nu anyar 1000-an hargana. Enak, mau saing tak bisa gerak. Kelak eh. Bah? Eh, mau seorang tak bisa gerak, nah hanya. Wah, beda dah nih pintunya. Mana aing can asup? Ah, geus ah. Kalau muka. Ih, anjing kunaon. Klik lagi mah ieu. Nah, jol lah. Sat aya jump scare anjing. Ci, nah jol pae eta si Bang Tono. Kunaon mang? Aing nyokot pantu jual benang jam scare aja. Sarua anjir. Jadi kunaon? Nah, iya sih benang jam scare KB. Bang Lat jual benang, jual jam scare anjir. Cek tuh crotch. Enggak jelas anjing. Geus benang keneula we KB anjir. Paekeun KB. Geus aja. Dipilueun we aing jadina. Jojo aja jump scare. Main lagi. Main lagi mentek kudu keluar. Anu nonton live TikTok orang karunya anjing. Pencet main lagi. Cepet. Ah. Eta main lagi. Bisa kabur waktu namanya. Berarti tongkainya. Terus ke mana ngambil kuncinya kok ngapa kan deh. Teangan ayo lemak gitu war lebih hese super hard kan. Jol kanu jurik budak. Atau jurik lu ajar jam sekarang nu di YouTube ajar jam sekarang pasaran. Kreatif aja. Ulah kadinya berarti ulah pencet eta. Ulah saga dipencet berarti ieu mah sih ulah enggak salah mencet kunci aja. Lo anggar kudu make kunci. Berarti aya dua kuncinya juga nama. Oh iya iya. Di meja-meja aja. Oh. Itu bisa loncatnya? Oh iya kunci iya. Kunci iya cobaan. War. Iya, war.
Tah ieu kunci ya. Mana? Woi, tah. Oh, ieu urang geus beunang ya kunci. Deket lomari. Encan anjing. Ieu deket lomari, war. Mana? Ieu ieu. Nah, dia kurang. Tah. Kurang coklat. Sieun jump scare abi anjir. Cobaan. Teu anjing lain. Teu lain. Bener berarti. Lain lain lain. Yes, ayo, ayo, gas, anjir, cana naon langsung aya nukie patut anjir. Eh, naon eta man? Tukang ngeneng naon? Ulah ulah ditinggali eta teh. Eta do lampu. Anjir. Jual loba cau anjir. Bangsat. Tanggang cau. Gaje anjir game teh. Labu. Benang tanggang cau anjir. Naon eta di sini sih? Anjir darana can. Darana cana naon geus saeutik deui anjir. Panganan itu kangen, panganan. Tong-tong ditempo euy. Mundur mundur mundur. Mau menang botol cahaya. Guys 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 guys, awas guys, awas jurigna. Aya tensor plus euy. Oh, keur getih. Aya getih. Ya gitu nah sorok teh. Ah, kicep, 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 kicep. Nyumput, nyumput, nyumput. Anjir. Aing beunang anjir. Nah, abi pae. Aing pae euy. Abi ge pae lah ya anjir. Teu ing sakilang geus nyumput teh. Blok katanya kesedihan ini. Revive Mang Tono. Tinggal si Mang Tono unggul sorangan kan. Makan anjing. Yang selesai. Pahe gerak, pahe gerak. Darahnya gerak. Yang di lemari ini ganti. Hahaha, pahe anjir. Pahe kunaun mana? Thank you.